Kadua, ngeuweukeun bilangan. Hiji sifat anu tetep di Gusti Allah. Al-kamul mungfasil fi sifati. Contohna Allah persifatan ilmu, bari ilmu Allah teu dua teu tilu tapi hiji. Allah uninga ka makhluk nu di luhur ku eta ilmu. Ka makhluk nu di handap ku eta ilmu, uninga ka nu keur kajadian nu can kajadian ku ilmu eta. Uninga kana kajadian nu geus kaliwat ku eta ilmu keneh. Ari manusia nyaho kana naon-naon anu aya di handapeun imahna upamana ku cara ngagali taneuh bagian luhurna. Nyahona kana naon-naon anu aya di loteng upamana ku cara naek ka eta loteng. Nyahona Irian Jaya ku cara indit ka wetaneun Pulo Timur. Nyahona kana naon-naon anu matak mules ku cara nagok bari dieurikeun eusi peujitna jeung sajabana. Contohna deui Gusti Allah persifatan kudrot. Bari eta kudrot teh hiji, ngadamel langit ku kudrot eta, ngadamel bumi ku kudrot eta keneh, ngamaotkeun ku kudrot eta, ngaudangkeun makhluk ti alam kubur di akhirat ku kudrot eta keneh, jeung saterusna. Ari bangsa manusia bisa ngaleutik-leutikeun boleh nyaeta ku peso, tapi bisa maca lain ku peso, bisa nenjo ku panon, tapi lamun hayang motongkeun cabe keur dahar ngarah lada eta moal ku panon, kitu saterusna. Kiaskeun saruakeun bae insyaallah ngarti kana ieu ilmu ku padol Allah.